Untuk saudara Dinas, coba buka sahifah 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qauluhu wariba yadun. Wariba yadun jengali dibayar di ayyayu kaliko kurebaan misaha saha ahaduna salah sehidi akidaya majlisah tetapi karena masih dapat kobulat tak kobado nenek silih kobat wariba nasai jengkatinu banisa nasai daya yusat yusat tropu yusat yusat kureka kureka alisarat denawan ajelu tepo pia hadi wadaen dinas salah saiki dua tutuker waktu hari sakabehna warna maeta gusmiku dipukul denawan alaiha utuan wa utuan coba anda uraikan. Jadi kaduana eta dibayar teh nyaeta misahkeun silih pisahan antara akidae antara si bayi jeung si usari. Dina masih dapat sami tobat contohna teh. Contohna teh saperti jual beli beli mobil. Contohna si Petet beli mobil ka si Anwar. Nah, si Petet beli mobil ka si Anwar. Si Anwar nama di Gunung Tanjung si PTT OTW ke Gunung Tanjung nempuan mobil pas begitu erek akad dan guys oke si PTT tentang mobilnya gitu. Nah, si Anwar nama kalah ngaleos di si PT si si Petek erek akad jeung si Anwar tapi si Anwar nakal ngaleos di jero imah kalah kaluar ai si Anwar geus ngisi jalan ngageruan ka si Petek teh sok wae eta mobil mah geus akad urang mah geus dieu eta teh teu sah sabab eueuh lampat tinapan eueuh seuri halogeun tah kitu disebut ribayat eta teh teu sah kumaha sah kudu diteang si Anwar sok wae akad jeung urang bari kasah tah katiluna aya riba nasai. Masalah di Bandar Sari, iya masalah ribayat, ayo ke kartos, jangan jadi, kartos, pamitas kartos, wallahualam. Mobil butut, keluaran jaman dah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.